Bu surah Al-Ankabut. Mending kerut bae kertuang. Surat Al-Ankabut ayat ke-8. Al-Ankabut surat ke-28. Puntennya ieu swantena serak-serak cibrug gitu. Surat 28 ayat ke-8. Terus bu aya orang ausla. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laysa laka bihi ilm. Ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa wassayna jeung dan kami telah mewasiatkan, memerintahkan al-insana kepada manusia, biwalidayhi kepada kedua orang tuanya, husnan untuk berbuat baik. Wa in dan apabila jahadaka keduanya memaksamu litusyrika bi untuk musyrik kepadaku, ma laisa laka bihi ilmun yang engkau tidak mengetahui ilmunya, fala tuti'huma maka janganlah kamu mengikuti keduanya. Ilayya kepadaku marji'ukum kalian akan kembali, fa'unabbi'ukum maka akan kukabarkan kepada kalian, bima kuntum ta'malun terhadap apa yang telah kalian kerjakan. Walladzina amanu dan orang-orang yang beriman, wa 'amilus solihati dan beramal soleh, lanudkhilannahum fis solihin kami pasti akan memasukkan mereka pada golongan orang-orang yang saleh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ibu-ibu nusim kuring pika hormat, pada loncat orang ti surah An-Nur kamari ayat 6 ayeuna ninca ka surah Al-Ankabut
An-Nur mah surah ka-24, Al-Ankabut mah surah ka-28. Margi ayat-ayat anu surat-surat nu sadacana Al-Furqan langkung seueur kana bab ketauhidan. Kitu deui satrajengna An-Naml, Al-Qasas, Asy-Syu'ara eta lebih banyak kepada kisah-kisah tarikhnya. Margi urang nyesuaikan sareng kurikulum di Ummahat nyata tafsir anu berkaitan sareng ibu-ibu, kehidupan ibu-ibu. Nah, sanes teu aya ibu-ibu anu teu apa kana tareh, mung urang langkung diutamikeun heula anu pakuat pakait jeung prak-prakan kahirupan istri dina peran-peranna dina masyarakat, dina sosial jeung rumah tanggana. Nah, di Al-Ankabut ayat ka-8 ieu teh ayatna masih berkaitan jeung berbuat baik kepada orang tua. Dina Al-Qur'an eta teh seueur parentah anu miwarang kana berbuat baik kepada kedua orang tua. Nutos kalangkung di surah Al-Isra ayat ka 23 ayat ka 23 nya. Orang mendakan deui kayak aya deui di surah Luqman, kayak aya deui di surah Al-Ahqaf, kayak aya deui di surah nu sanesna memang seueur parentahna. Hartosna yen lamun diparentas sababaraha kali nunjukkeun penting. Nu kadua nunjukkeun loba jalma anu lalai. Matakna kudu diingetan wae. Di masker oh poho. Nah jadi sakap poho gitunya. Nah lajeng tapi ku Allah Subhanahu wa taala kayak pembahasanana benten-benten jadi berbuat baikna ke benten-benten nu kamari tos dibahas mah berbuat baik pada kedua orang tua dalam kaitan hukum-hukum dengan kedua orang tuanya. Kumaha mengucapkan bagaimana terhadap harta dengan orang tua, kemudian hal-hal yang berkaitan dengan hukum agama dan cara-cara berbuat baik kepada kedua orang tua. Kita terus dibahas termasuk cara berbuat baik pada orang tua yang sudah meninggal dunia. Terus dibahas kurang sadayana di ayat tutos kalangkung. Nah, nu kadua ieu mah penekanan bagaimana kedudukan berbuat baik kedua orang tua dengan ketaatan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Karena satu waktu ada dua perintah yang memerintahkan kepada yang berbeda, yang bertentangan. Contoh misalnya Allah memerintahkan untuk beribadah kepadanya, tak orang tua justru memerintahkan untuk beribadah kepada selainnya, tersebut kurang musyrik. Yuk Allah teh miwarang marentahkeun nurut ka indung bapa, terus indung bapana nitah musyrik ka Allah. Turutan ulah nah kunaon kan tadi teh Allah miwarang hade ka indung bapa, nurut ka indung bapa, terus indung bapa miwarang musyrik ka Allah. Asal pokokna mah kudu ieu teh sabab kan ieu teh lain parentah orang tua hungkul tapi parentah Allah. Rasanya Allah merentahkeun ka orang tua, orang tua merentahkeun ka anakna, berarti kan perintah orang tua itu sama dengan perintah Allah. Allah memerintahkan untuk sesuatu mentaat kepada orang tua, orang tua memerintahkan untuk musyrik kepada Allah. Nah, apakah ini juga sama kedudukannya dengan perintah dari Allah? Nah, maka di sini dibatasi. Yang pertama di ayat 23 di surah Al-Isra sudah jelas. Yang pertama didahulukan itu Allah ta'budu ilallah, supaya tidak beribadah kecuali kepada Allah. Nah, maka ketika di bawahnya ada perintah orang tua yang memerintahkan tidak beribadah kepada Allah, maka itu bertentangan. Mana yang diambil? Tentu Allah, karena perintah Allah lebih
lebih tinggi dibandingkan perintah apapun. Nah tapi kan lamun misalnya tenita ibadah, ieu mah justru lebih ekstrim, nitahna teh musyrik. Nita musyrik boh dalam berkaitan dengan tauhid uluhiyah atanapi rububiyah atanapi dina berkaitan jeung tauhid asma wa sifat kanggo Allah Subhanahu wa taala. Nah itu apakah diperbolehkan atau tidak? Nah dengan adanya ayat ini membatasi ketaatan seorang anak itu terbatas pada perintah yang tidak memerintahkan untuk musyrik kepada Allah. Ayat itu Ustaz, parenta indung bapa nusok diwarang musyrik ke Allah. Kapung sok aya tadi sadaran. Eta ibu mepeskeun kendi keur nikah keur naon? Dititah ku saha eta? Aku ada indung bapana nitahna. Ieu teh adat urang. Padahal itu juga mempunyai value, mempunyai nilai bahwa kunaon make dipepeuskeun kendi teh teu dialungkeun, teu dibaledogkeun. Nah, tapi kudu dipepeuskeun digejretkeun, nincak endog. Kunaon make ditincak teu digoreng. Ada value, simbol naon? Sangat kumaha sangkat bucak bisul sangkat kumaha. Nah misalnya ada simbol bahwa dengan memecahkan telur itu misalnya akan lepas semua kabengberatan kararepet kasusah dina rumah tangga, berarti urang teh geus aya kepercayaan ku pepeusna endog maka tersingkap bahaya, tersingkap kesulitan. Naon bedana jeung orang jahiliyah ngapungkeun manuk nalika indit. Jadi orang Arab mah mun rek indit teh hiberkeunlah manuk. Mun manukna kakatuhu oh aman ieu mah salamet piuntungeun. Tapi lamun manukna teh hayang kakenca, ieu mah pi cilaka. Ya nu bingung manukna cicing di dinya teh ka mana? Cilaka ieu teh indit dicilakain atau nah tak tedai kamamana kajabat diulang deh. Jadi seolah-olah menentukan celaka dan bahagianya manusia kepada burung. Nah itu tidak boleh, itu termasuk kepada kemusyrikan. Nah ayatimah rahimakumullah, maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan dengan kalimat yang berbeda. Di ayat 23 Allah mengutarakan dengan kalimat waqadha. Allah menentukan. Kalau menentukan engke imbasna bahwa sesuatu yang diperintahkan itu bukan berdasarkan keterkaitan yang diperintah dan yang melaksanakan perintah, tapi sudah ketentuan yang pasti. Contoh kieu, kunaon urang make hade ka indung bapa, cek urang teh akan anu ngalahirkeun urang, akan ngurus urang, ngagedekeun, ngabiayakeun urang. Kumaha lamun indung bapa urang teh ngalahirkeun teu nyusuan, teu nganafkahan, teu ngabiayaan, dipikeun ka panti asuhan siga sirena. Kumaha? Apakah ini masih wajib berbuat baik? Kalau berbuat baiknya karena orang tua melakukan kebaikan, maka itu tidak ada. Tapi karena ini perintah dari Allah Subhanahu wa taala, maka ini tetap walaupun indung bapa teh teu ngurus dengan didik dengan biaya. Sabab ini orang tua kita, sababu wujudika, sabab anjeun aya di dunia teh ku indung bapa. Anjeun jadi gubernur eueuh indung bapa mah moal bisa. Da sabab wujudna kadinya aya. Mata tong waka mah si mama galak cenah. Tong waka mah si mama mah pelit, si mama mah cerewet, nepi ka teu daek nurut, si mama mah hitungan. Si mama teu ngurus teu ngadik ngabiayaan ge taat mah kudu komo deui ieu ngan ukur sakadar. Si mama teh loba nyarek, si mama teh loba ngatur, si mama teh misalna loba nyaram eta mah
ngan ukur keur ka keadaan orang berdasarkan imutan si mama. Lamun misalnya cek budak ayeuna mah geus beda imutanana mama zaman geus beda sok ngobrol meh kaharti tapi tetap kudu sopan. Kudu sopan. Da barudak ayeuna mah kritis pala linter. Kengeng teu cenah abi erek ka Garut budak 12 tahun awewe. Cek ibu kumaha? Kengeng tong. Nah make entong. Ah ditanya, naha make entong? Hariwangna kunaon? Nya melang kunaon? Sieuna naon kumaha? Tah, ieu mun budakna siga abi ibu terus ditanya. Melang naon? Melang teh sieun naon? Hariwang kunaon? Ulah? Can dewasa teh kunaon lamun ayeuna teh dewasa? Indit ka ditu. Ulah? Tah, matak barudak ayeuna mah kitu. Karakterna teh. Atau senada mama hariwang bisi aya nu jahat. Moal mama cenah da aya mah make Grab. Gampang langsung nepi cenah. Cenah make Grab oge bisi nyasar moal aya mah Google Map. Moal atuh sieun mama teh nya bisi kumaha moal mama kan terlalu terkoneksi kajaga tawasok jeung saha kumaha Bu. Nah, Kak, memang kudu ieu tah kudu ngartos kanggo budak ayeuna mah karakterna berbeda teh. Beda jeung urang baheula mun ulah teh tara nanya nuhun kitu nya ka arti teh ka. Ngan kitu nya kesimpulanana ka indung bapak mah tong waka mah pedah teu panuju jeung jodoh urang, teu panuju jeung pilihan urang, sakolah yang di mana loba nyare kitu nya. Anu teu ngurus ngadidik ge parentah nama tetep da parentah Allah. Lamun dilaksanakeun jadi ibadah, teu dilaksanakeun jadi dosa. Anu kadua di ayat ieu mah kalimatna teh nganggo kalimat wasiat. Ai wasiat teh naon? Lamun wasiat dina makna Al-Qur'an nu miwarang wasiatna eta teh jalma ini berkaitan dengan kondisi seseorang memerintahkan, menitipkan, mengamanahkan sesuatu yang harus dilaksanakan apabila dia meninggal dunia. Ayeuna maot kengeng kurban. Yang mati boleh kurban. Putus hubungan dengan nyamuk. Sudah putus keterikatan dengan dunia. Jadi nu maot teu kengeng kurban. Yang itu tekeng, nah nya laras tekengeng karena inqata'a amaluhu. Tapi lamun eukeur hirup wasiat pang laksanakeun keur mamah kurban itu mah harus dilaksanakan. Jadi si mamah nu geus maot teh menang kurban. Kenapa? Karena dia telah mewasiatkan. Mewasiatkan. Jadi wasiat itu dilaksanakan ketika sudah meninggal dunia. Apa ku batur atusna, mencitna, mikeun duit ka panitiana. Nah, hirup oge da mencitna mah ku batur. Mikeun duitna ku batur kan? Menghirup oge. Nah, jadi diperbolehkan apabila mewasiatkan. Contoh misalnya sana boga duit tapi bisi teu kaalaman kurban Idul Adha ayeuna tah nitipnya jang mang kurbankeun keur mak eta bener ku Allah teh dipunut. Nah aya harta tina indungna teh nuntut jadi warisan tapi eta mah harus dilakukan untuk wasiatnya. Kaluarkeun misalna sasahameun tah ieu nu dibedakeun mah keur urang teh nya kanggo dakwah ke urang mah harus dijelaskan. Jelaskan teh kumaha tulisan ya cukup. Kurban atas nama ibu sahanya? No. Ibu Anu. Ibu Anu misalnya teh. Ibu Anu Allahu yarham atau almarhum karena telah berwasiat.
Nah, jadi dakwah ke orang bahwa boleh berkurban melaksanakan dari wasiat yang telah meninggal dunia. Nu teu kengeng mah nu tos maot teu wasiat dikurbankeun. Berkurban atas nama dia. Berkurban atas nama orang yang sudah meninggal dunia, apalagi dengan berharap bahwa pahalanya untuk orang yang telah meninggal dunia. Karena kurban mah ibadah maliyah, ibadah yang sifatnya itu untuk harta pribadi. Ya Bu, anu boga duit bapakna, terus kurban nu ayeuna nama atas nama anakna atau atas nama istrina. Nah, anu kurban saha? Anu kurban tapi atas nama istrina. Hah? Atas yang punya yang kurban. Nah atas nama. Nah, jadi di atas namakan itu sebagai tarbiyah, sebagai pendidikan, karena memang sifatnya itu sunahnya kifayah, satu orang sudah tercukupi. Kan masalahnya nu meunang pahalana saha? Nu boga duit we angger gaduh asli nu boga duit. Ibu boga 2,5 juta, bapak cenah ieu kurban teh 3,5 juta, tambahan atuh bapak 5 juta. Oh bisa rek 2 saham. Aya teh hiji sasana jadi untung. Tambahan atuh bapak 1 juta. Dia tambahan si bapak nate nu kurban saha? Si ibu, si bapak mah bersedekah kasih si ibu. Kumaha lamun bapak boga 1 juta, kurbanna 3,5 juta tambahan atuh. Kalau akadnya sama, hanya pemberian kepada si ibu, maka itu sudah boleh. Nah, itu ya wasiat. Jadi diperbolehkan kalau wasiat itu antara sesama manusia yang masih hidupnya mewasiatkan ketika hidupnya, maka boleh dilaksanakan setelah meninggal dunia. Bentar ibu tas wasiat can. Nya ada urang mah lolobana naon atuh aya ta loloban ada lila keneh sudah. Sanes kitu. Wasiat mah tidak ada kaitan dengan memang dalam Al-Qur'annya dikatakan nanti idah hadoro ahadakumul maut, kalau merasa bahwa kematian itu sudah dekat. Tapi itu juga bukan jadi syarat. Ngawasiatkeun mah keur ngora keneh keur jag-jag keneh ge teu nanaon. Wasiat asal tidak bertentangan dengan sari. Contohna naon Ustaz? Bapak lamun mama ti payun ngentunkeun kade ngawasiat ulah kawin deui. Itu bertentangan dengan syariat, tidak boleh. Nah, kalau wasiat digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahwa suatu perintah yang mengandung kebaikan. Wawasoina dan kami telah mewasiatkan. Di mana-mana ge lamun anu mewasiatkan itu pasti wasiatna kahadean. Nitip kanu ngawasiatkeun ge kahadean, miwarang kanu diwasiatan oge sarua hade wasiat. Jadi wasiat mah amanah kebaikan. Maka ketika Allah memerintahkan kebaikan dengan berwasiat, Allah sedang memerintahkan suatu kebaikan untuk manusia. Apa yang diwasiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Nah, di sini dikatakan bil walidayhi ihsanan. Ini bentuk uslub Al-Quran yang indah, karena pada dasarnya kalimat ini wa wasaina insana amron biwalidayhi ihsanan atau ayyusina ila walidayhi husnan atau ihsanan. Dimaksud miwarang melakukan kebaikan kepada kedua orang tua. Nah, masalahnya Ustadz, kebaikan itu seperti apa? Karena terkadang kebaikan itu tolak ukurnya beda.
Tolak ukurnya beda. Tolak ukur kebaikan biasanya berkaitan satu jeung hawa nafsu, nuka dua berkaitan jeung akal, nuka tilu berkaitan jeung panca indera. Matak eta disebutkan baik, tapi tergantung standarna ieu. Jadi nu pertama itu yang paling searah adalah baik menurut hawa nafsu. Pokoknya hawa nafsu mah searah eta mah nu karasa ngeunah cek naon, ngeunah cek mata, ngeunah cek hate, ngeunah cek pokoknya naon paling pokok mah keinginannya hawa nafsu itu searah. Hawa nafsunya Bu eta mah teu mikiran halal henteuna, nu batur henteuna, pokoknya mah cek hawa nafsu mah ngeunah. Daging babi, daging sapi, da ngareunah sok tanyakeun kanu dahar. Jadi ngeunah cenah cek maranehna, tapi itu berdasarkan hawa nafsu. Berzina dengan nikah cek hawa nafsu enakan mana? So, cek hawa nafsu. Cek hawa nafsu mah tidak ada keterikatan, tidak harus membiayai, tidak harus menafkahi. Nah itu berzina pasti. Nah hawa nafsu ya. So, maka ketika hawa nafsu dijadikan patokan untuk kebaikan, banyak yang tidak sesuai. Matak ngeunah teh komo bener teh ulah cek hawa nafsu, ulah cek hawa nafsu. Tapi nu kadua eta da diamut oge ku panca indera. Bagus baik itu menurut panca indera. Buah beureum burahay Bu. Teh eusina beracun. Cek soca mah ieu teh raos, hade alus, tapi ketika dimakan racun. Terbatas. Maka panca indera pun sangat terbatas. Mun menghukumi sesuatu itu nya nu katingali we innakum tahkumuna bidzawahir. Jadi menghukuminya itu adalah dengan yang kelihatannya saja. Kelihatannya saja. Nah, maka terbatas. Kebaikan juga menurut panca indera. Cek ieu, cek ieu, cek ieu, cek ieu. Noni jadi oh cek ieu. Tah eta teh Bu terbatas. Terbatas. Maka yang ketiga, nah Allah juga memberikan ini akal. Akal ini akan memberikan penilaian terhadap baik ataupun tidak. Tapi akal juga terbatas karena informasi yang didapat oleh akal juga terbatas baik dan tidaknya. Baik dan tidaknya. Ya. Sok corona baik atau tidak? Tidak tuh Ustaz, itu virus menyebabkan pandemi. Sabab ngarti urang mah. Sabab ngarti. Budak anu can ngarti bisa menyimpulkan itu baik atau tidak? Tidak. Sabab teu sakola, sabab teu meunang uli misalnya nepikeun ka budak berkesimpulan gara-gara si corona gitu. Tapi kan anak itu bukan kepada coronanya, bukan pada virusnya, maka terbatas. Sok ibu cek ibu jeung cek dokter kan beda eta teh. Beda. Kenapa? Akal kita berbeda dengan dokter karena informasi yang diterimanya juga berbeda, sehingga menilai menimbang sesuatu itu juga berbeda. Makanya di agama ada perintah tanya orang yang tahu kalau kalian tidak tahu. Gitu tahu dokternya, maka dokter mah leuwih apik, leuwih apal, sabab leuwih terang karena ilmu terbatas. Nah, itu berdasarkan akal. Tapi tetap akal oge terbatas. Mun rek dijadi patokan akal saha? Riweuh komo mun akal masing cek anu belet alus, cek anu teu belet mah goreng. Bahkan bisa jadi tibalik, cek anu alus cek anu pinter cenah ieu teh goreng, cek anu belet mah
Nah ini jadi akal itu tidak bisa dijadikan patokan karena terbatas. Nah maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan yang keempat, baik dan tidaknya itu berdasarkan agama. Nah, jadi kalau baik dan tidaknya berdasarkan agama maka harus ada hujah yang membuktikan ketidakbaikan perintah itu. Sederhana gitu. Tapi kalau misalnya tidak bisa membuktikan kebaikan perintah agama, maka agama itu universal sifatnya. Muncul agama hade eta teh. Ngan sakapeung mah can bisa narima hade teh sabab can kaharti, can karaos. Nya. Sabab can kaharti, can karaos ngarasana teh jadi can karasa hade perintah di agama teh. Ibu di kudung perintah agama. Tos karasa teh can hadena. Tos karaos saena. Atos dacan naon abi mah laku mohon nyanya mohon wis teu katinggalnya ketombe teu katinggal ini mah itu adanya, tapi kebaikan-kebaikan yang lebih dari itu pun juga ada. Maka ketika dilarang sana itu berkerudung itu tidak baik, tidak baik. Nah dari segi apa? Dari kesehatan, menghindari dari sinar matahari yang terpapar langsung. Ya, dari segi moral, menunjukkan bagaimana etika seorang manusia dan bangsa. Ya, dari segi apa? Dari segi estetika, justru dengkul sae. Dari segi seni juga lebih bagus itu orang-orang yang berkerudung itu, dia itu melindungi apa yang menjadi hak dan pribadinya. Maka kalau perintah dalam agama sifatnya universal, sifatnya itu menyeluruh, tidak ada yang bertentangan. Mun dikersakan bertentangan, tadi tinggal pariksa akalna, hatena gitu. Nah ieu teh teu katarima teh kunaon? Sabab teu cocok jeung tercocok jeung kahayang. Ditentang pelaksanaan hukum rajam, naon cenah menghilangkan hak asasi manusia. Aipek teh kusabab tidak dilaksanakan rajam, justru manusia banyak dibunuh. Aborsi, nu bunuh diri sabab teu tanggung jawab, nu bunuh diri sabab diudag-udag ku tanggung jawab, nu bunuh diri ku sabab salah tanggung jawab. Nah, jadi akibatnya itu justru lebih banyak katanya. Nah, maka kalau misalnya ada aturan agama yang tidak sesuai, teu katarima, pariksa teh lain aturanana. Hate urang bersih teu narimana, pikiran urang daek mikiran anak henteu nepikeun ka katarima. Nah, kalau ini sudah dijadikan patokan, maka karena yang menentukan Allah, yang mengetahui kebaikannya, tidak ada sebenarnya aturan Allah yang tidak baik. Cerai, Bu, baik tidak baik? Tergantung naon. Sekarang dibalikan, cerai itu sebagai suatu hukum baik atau tidak? Tidak. Hukum. Nah, jadi hukum itu ada hukum kan, boleh untuk menikah, aya hukumna. Boleh untuk bercerai, aya untuk hukumna. Kalau boleh menikah tapi tidak boleh bercerai, kumaha? Nikah deui. Leung lamun aya hukumna, boleh nikah deui walaupun tidak bercerai lagi. Ieu mah tidak boleh nikah deui, tidak boleh bercerai. Kumaha? Maka iwatimah rahimakumullah, aturan Allah itu sifatnya universal, lebih kepada kemaslahatan umum.
aya nu nyarita cenah lamun ku Allah teu dimenangkeun cerai mah da abi moal diceraikeun cenahnya. Mending lamun teu cerai teh bahagia, malah mun diantep. Malah mun dianiaya. Kumaha lamun dicerai talak nepikeun ka ratusan kali. Siga orang-orang jahiliyah. Nah, maka hukum Allah itu sifatnya universal. Mun misalna hiji waktu mah teu karasa ngeunah, teu karasa hade ku saurang, henteu nyebabkeun hukumna jadi salah. Gitu. Teu nyebabkeun hukumna jadi salah. Tapi urang anu teu bisa nyesuaikeun jeung pelaksanaan hukumna. Nu kadua, urang teu bisa egois. Da aturan mah untuk semua manusia, tidak bisa pribadi. Wah PPKM cenanya riweuh teu satuju urang mah. Kunaon cenah hese ka ditu hese ka dieu teu bisa dagang nu meuli. Nya cek anu tukang dagang, cek nu digawe mah asik. Di imah deui. Kudu gawe gaji angger cenah. Nu gajina angger tadi kurangan. Anu dikurangan mah angger we. Oh, cuma gara-gara PPKM bisa jalan. Nah, maka aturan itu harus bisa sifatnya mengambil maslahat yang terbanyak. Tapi aturan Allah mah sifatnya itu sudah menyeluruh. Tinggal bagaimana manusia menerima hikmah dari itu, dari pelaksanaannya. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, oleh Allah Subhanahu wa taala dikatakan di sini bahwa kebaikan itu yang paling baik standarnya harus agama. Kalau standarnya akal terbatas, apalagi standarnya panca indera dan hawa nafsu. Nah, takwa agama. Kumaha carana? Nya kudu apal hukum-hukum agama. Ya cek agama hukumna kumaha ieu? Tah gitu. Maka akal itu akan tunduk kepada agama. Panca indera pun juga akan tunduk kepada agama. Nah, lalu bagaimana dengan perintah berbuat baik? Berbuat baik. Nah, Islam itu tentang berbuat baik kepada kedua orang tua itu. Nah, ini berkaitan dengan pemahaman di dalam baik. Ar-Raghib Al-Asfahani mengatakan bahwa kebaikan itu adalah sesuatu yang membuat manusia senang dan diharapkan keberadaannya. Nah, tadi sebut nate kebaikan. Sebut nate kebaikan. Karena kalau misalnya ada, dia membuat bahagia dan juga diharapkan. Matak ibu jeung si bapak teh baik-baik keneh teu. Cek we mun si bapak aya resep teu bahagia teu? Bahagia. Bahagia. Terus lamun si bapak eueuh diharapkeun teu, ditanyakeun teu? Mun geus hare-hare berarti sudah tidak menganggap lagi si bapak itu sebagai suatu kebaikan. Ngadon di bapak, neng geura indit atuh buru. Bisa telat padahal mah si ibu teh ternyata erek ulin. Eueuh si bapak tong wakama eueuh aya ge teh diharapkeun. Nah, berarti itu belum terasa kebaikan atau kebaikannya sudah hilang. Balik deui ibu. Ibu berwujud kebaikan tidak buat si bapak. Namun ibu ayah si bapak bunga tuh. Namun bunga berarti kehadiran ibu masih karasa. Namun ibu si bapak nanyakan tuh. Naroskeun kunaon? Oh nu masak. Yang ngarokok. Nya minimal kan kebaikannya itu ada di sana gitu nya. Ada di sana bahwa kebaikan kita itu dirasakan gitu. Nah, ya tahu kebaikan itu di keberadaan yang membahagiakan dan ketika tidak ada diharapkan. Mun urang rek ngukur hade henteu ka batur kitu we. Mun aya urang batur bahagia teu atawa ningalian jam wae. Gitu. Tak abi mah sok ninggalan ibu-ibu. Meninggalan ke jam can, meninggalan karena jam yang tegeran tiup. Nah, atawa justru kita itu diharapkan kehadiran ira atuh rek ulin ka dieu, ditatanyakeun
Nah itu. Nah, lalu bagaimana dengan kebaikan yang dimaksud diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk orang tua? Ya sama, sifat dasarnya mah harus membuat orang tua bahagia dan harus membuat orang tua itu rindu kepada keberadaannya. Harapkeun, nah, berarti orang tua itu bahagia lamun misalnya merasakan kebaikan kalau merasa bahagia. Nah, mun orang tua datang orang bahagia tuh, bahagianya alhamdulillah kalau temannya. Mun ibu didatangan ku indung bapak bahagia tuh. Bedanya karasana tehnya. Rasana teh. Si mama buru-buru beres. Si mama nah sieuna aya sidak ti ibu mertua. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, kebaikannya itu orang tua mah selalu mengharapkan sanajan datang teu mawa oleh-oleh bala kecelakaan disayogikeun ku indung bapa anger resep kuningali budak jeung incu nage ngariung eta teh geus kebahagiaan eta teh. Jadi geus mamawa incu. Nya mamawa incu lain nitipkeun mahapekeun incu. Di Fatimah rahimakumullah. Nah, itu kebaikan karena diharapkan keberadaannya. Nah, ayeuna ya indung mah biasana leuwih gede ngerasa kebaikan. Tong wakama gede leutik oge meuni nunuhunan ka budak teh nya. Komo lamun gede. Teu mere oge nu teu seuri. Ayeuna dibalikeun tah. Lamun urang jadi anak naon anu membuat indung bapak bahagia. Itu sederhana nama. Nyalamun cak ustad tadi indung mas nanya sanajan teu mere oge tapi ku sabab urang geus daek datang silaturahmi daek ngalongokan geus bahagia, itu minimal suatu kebahagiaan, suatu kebaikan kepada kedua orang tua. Eta namun kumawa incun nawae ge eta teh geus bungah berarti kita sudah berbuat kebaikan. Komo lamun mere, komo lamun non ibu ajak jalan-jalan, komo lamun ulah ya, apa saja yang pokoknya yang bisa membahagiakan orang tua itu maka kita diwasiatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bentuknya, caranya apapun. Ya juga harus memandang kepada adat urap kebiasaan. Kalau teh geus eueuh huntuan mawa oleh-oleh comring. Daripada disebut anak soleh, anak durhaka sebenarnya. Iya. Jadi kudu iya tuh. Ya, mohon minimal anu karaos tiasa kacandak manfaatna. Komo lamun anu dipikaresep ku anjeunna. Ibu terang nu dipikaresep ku ibu Rama ibu naon? Komo. Saya eta teh Bu Kade, anak mah kudu apa? Sebab kan kolot mah geus arapanya. Nu dipikaresep ku budak teh anu ieu beukina teh jenggot nu ieu peuteuy nu ieu anu nepikeun ka disayogikeun. Tah urang sakapeung mah sok emot teu naon anu dipikaresep ku si mama. Nah itu jadi kebaikan. Nah, si mama ditiung nganggo jilbab buni ku ibu dipangmawakeun tank top jeung rok mini. Nah, ini kan urapnya. Jadi kebaikannya itu memberi, tapi apakah itu membuat bahagia atau tidak? Nah, eta. Ya, hiji waktu mah ku artos itu standar Bu, insyaallah-nya. Ku artos mah sadaya orang tua ge insyaallah bunga. Tapi lamun hoyong ningkat
nambah nilainya tong ku artos teu naon tadi nu dipikaresep ku anjeunna. Atawa ayo ajak balanja. Ayo ajak ke toko emas. Oh, mantap. Toko emas. Si bapak ajak ke mana? Tah, itu adalah contoh-contoh kebaikan. Karena nya eta teh Bu satu kerugian terbesar buat seseorang itu sudah dewasa tapi belum bisa berbuat baik kepada kedua orang. Rugi yang besar. Nah maka ini tidak terbatas. Salilah jadi anak, maka itu perintahnya adalah juga masih ada. Lalu Watimar rahimakumullah. Nah baru kita masuk. Bagaimana kalau orang tuanya memerintahkan kepada kemusyrikan, bahkan sampai memaksa untuk berbuat musyrik. Kayak musyrik teh naon? Nyata antaj'alu lillahi niddan wa huwa khalaqaka, menjadikan sesembahan selain Allah. Jadi lamun misalna teu nyembah ka Allah nyembah ka nu sejen kafir ngaranna. Mun nyembah ka Allah teu nyembah ka nu sejen tauhid ngaranna. Mun nyembah ka Allah nyembah oge ka nu sejen musyrik ngaranna. Musyrik itu watimar rahimakumullah adalah menghinakan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini sadeka geningannya gampang sederhana. Ibu siga monyet atau monyet siga ibu? Atau tong ibu artinya ustad siga monyet atau monyet siga ustad? Lamun monyet siga jelema ustadna turun derajat tuh, harga diri ustad turun tuh, ante Bu, ente sok ama monyet, monyet siga ustad. Oh cenah siga ustad teh, nah ketangkasanana misalnya dina jagoan nyawanianana bisa jadinya, atawa dina kagorengan misalnya tehnya, kekenan kada demesna misalnya sarakahna misalnya, nah seperti itu siamanya. Tapi anger Bu, si bapak nama turun derajat, tapi beda lamun nyebutkeun bapak siga monyet. Nah lamun bapak siga monyet mah si bapak diturunkan derajatna, sanajan si monyet teu ngaku Bu urang mah disadoakeun jeung bapak. Jadi ayeuna tah kitu ta musyrik teh lain ngangkat berhala atawa manusia sarua jeung Allah da moal mungkin, tapi ngahinakeun Allah disaruakeun jeung manusia jeung batu. Nah maka itu musyrik itu dosa yang tidak akan diampuni kecuali bertobat pada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Penghinaan terbesar pada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang Allah memerintahkan berbuat baik pada orang tua. Orang tua memerintahkan untuk musyrik pada Allah. Kumaha ieu urusanna? Abi dipiwarang ku Allah, hade ka indung bapa, tapi indung bapa miwarang musyrik ka abi. Kumaha cenah? Maka Allah menurunkan batasannya. Kalau orang tuamu memaksa untuk melakukan kemusyrikan, fala tuti'huma, tong diikuti. Tidak perlu kita mengikuti untuk melakukan kemusyrikan itu. Ya kudu apik natanya kade aidina palebah uluhiyah mah insyaallah. Jadi palebah uluhiyah nya palebah ibadah mah urang teh insyaallah da ibadah mah ka Allah hungkul, teu dugikeun ka ibadah ka patung, teu nepikeun ka jin sajabana henteu. Tapi kapeung dina masalah rububiyah, dina asma jeung sifat, urang masih kene sok aya musyrik. Menikah hariwang, menikah stres, dipecat kudu jadi dunungan, sieun teu bisa dahar deui, sieun teu kaparaban anak pamajikan. Tah eta teh sudah musyrik dari kaitan rububiyah Allah Subhanahu wa taala.
Aya nu kadek teh kudu hati-hati teh. Nah, ini kemusyrikan. Kalau orang tua memerintahkan, maka walaupun orang yang paling berhak terhadap seorang manusia di muka bumi ini adalah orang tua terhadap anaknya, maka anak tidak ada kewajiban untuk mengikuti orang tuanya. Ieu teh pernah kejadian ku hiji sahabat, Sa'ad namina teh. Anjeunna lebet Islam, tapi indungna teu acan lebet Islam. Nepikeun ka Sa'ad teh sananya kaluar deui, balik deui kana agama indung bapa urang. Embung mamah. Wios, abi mah bade dina agama ieu. Indungna teh mikir sananya dititah geus teu nurut ayeuna mah gara-gara agama Muhammad. Mikir deui kumaha ieu? Tah, serang tah psikisna Sa'ad. Kumaha carana teh nanya? Nya cenah, lamun anjeun henteu balik deui kana agama indung bapa urang, mamah mah moal makan deui. Moal daek. Jadi mogok makan. Geus aya ti baheula nya mogok makan teh. Ibu-ibu ge lamun keheul ka budakna sok mogok makan. Makan. Mamah tuang heula tanapa. Mama tuang heula cenanya. Tuang heula mama moal salila anjeun teu ninggalkeun ka bogo anjeun moal. Nah, moal kitu nya. Bagian ka kitu nya tah. Jadi aya mogok makan teh bakal. Nah, kalau berkaitan dengan kemusyrikan seperti itu. Sampai ke anak-anak saat lain da teu bisa diinfus. Daripada indungna gering kekurangan nutrisi nepikeun kabu lamun rek tuang teh dicekelan, dicalangapkeun, dihuapkeun. Cep, daek teh daek dicapek diteleg kakara daek tuang. Nepikeun ka kudu kitu. Hariwang saatnya datang ka indungna. Nah, terus cek indungna teh lamun anjeun teu kaluar tina agama Muhammad, anjeun bakal ningali indung anjeun maot hareupeun anjeun. Disangka teh Sa'ad erek balik deui rek kaluar tina agama Islam. Sabab geus tah ieu aya ayat ieu, Sa'ad langsung nyarita, "Ma, sanajan 1000 nyawa mama dicabut hareupeun abi mah moal rek ninggalkeun ieu agama." Nah, ieu bener berat cenah. Tapi salila mama hirup, mama indung abi aya kahadean anu dititah ku agama abi hade ka indung bapa, sanajan indung bapa beda agamana. Leuleui we bu dikitukeun mah daek we barang dahat. Jeung ternyata saat ngabuktikeun anu agamana Islam mah leuwih nyaah, leuwih perhatian kanu jadi indungna tibatan anak-anak nu sejen bahkan anak nu saagamana. Tah ieu urang teh bu sakapeung mah urang anu sok ngaji, nu sok salat, komo anu katalahna ustad hade bu. Bisi jadi goreng ngajina, bisi jadi goreng ustadna, bisi jadi goreng naon teh resep ibadahna kusabab naon teu hade kanu jadi indung bapa. Pikeun ka aya dulur urang lanceuk urang mah anu geten ka indung bapa urang teh datang hampir unggah minggu berehan unggah minggu tah datara salat tah ulah nepikeun ka kitu sabab agama mah teu misahkeun antara hade ka indung bapa jeung parentah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, hiji waktu mah abi ceurik nalika hiji waktu satacan nikah pun biang dugikeun ka naon nyarios si aa mah aing ngajar ka batur senanya ka ditu ka dieu aing mama cenah teh diajarkeun maca Quran teh deuk nya bu aya pembelaan kan mama mah tanggung jawab si bapa katanya. Tapi da teu kitu dina hatosan kolot oge hayang katanya dididik anu jadi anak menang ilmu anu
dipasantrenkeun budakna teh. Nah, komo urang tah teu bisa mere, teu bisa ngabagiakeun ku harta, tah ku akhlak, ku agama, bukti hasil ngaji teh kudu karasa. Ulah waka ku batur, minimal ku indung jeung bapak urang. Sabab ieu bakal ngagorengkeun kana agama, kana ibadah urang. Ieu jelema nu pangdeuketna cenah depikeun ka teu ka perhatikeun. Nah, ieu jak kagoreng. Maka iwatimah rahimakumullah, saat sampai seperti itu dibatasi. Nah, oleh karena itu iwatimah rahimakumullah, Allah membatasi bahwa taat kepada ibu bapak itu tidak dalam kaitan yang berkaitan dengan kemusyrikan. Ini pun sama, Bu. Jadi semua ketaatan perintah di dalam agama Islam itu muqayyad, terikat selama taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengikuti contoh Rasulnya, baik itu dari pemimpin, baik itu dari ketua umum suatu organisasi misalnya tanya, baik itu dari suami, baik itu dari RT RW, baik itu dari orang tua sekalipun, maka ketaatan kita itu terikat selama masih sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya. Tapi sudah keluar, tong wakama pamimpin, tong wakama ti RT RW, tong wakama ti salaki, ti indung jeung bapak oge, mun kaluar tina aturan Allah mah tidak ada kewajiban ketaatan kita terhadap mereka untuk mengikutinya. Nah, mudah-mudahan Bu, urang mah alhamdulillah tidak terlalu beban teh naonnya. Anu beda agama mah nya, urang berbuat baik hade ka indung bapak, tapi urang yakin indung bapak urang teh pinarakaeun. Nah, teh sedih Bu. Entah ngepikeun terus we, Bu, lebat Islam Bu. Tapi kan karek ngantunkeun anak sakumaha nabi urang ka emangna Abu Thalib ganti bapakna. Iya amikul la ilaha illallah, mang buru ucapkan la ilaha illallah. Sabab gitu urang manggeus apal ieu teh pisalameteun, itu beda agama. Nah, maka iwatimah rahimakumullah, maka berbuat baik kepada ibu bapak yang berbeda agama itu harus ada tujuan yang lebih besar, yaitu mengajak mereka kepada keislaman. Nah, tidak ada yang lebih layak untuk merasakan kenikmatan di dalam Islam kecuali kepada keluarga kita sendiri. Nah, urang mah teu kabebanan hungkulnya, paling meureunang mudah-mudahan si mama ngakuan urang ningkat katakwaanana, katawakalanana, resep ngajina. Nah, mudah-mudahan eta tiasa dijadikan salah sawios birrul walidain urang sadayana. Asa kitu rupi nama teh sok piatur, insyaallah urang lajengkeun. Pami bade dibuka-buka deui dina YouTube kanal dakwah nu berbuat baik pada kedua orang tua, terutama berbuat baik pada orang tua yang sudah meninggal. Biasanya dibuka deui, dikupingkeun deui. Margi memang dina zaman kiwari mah urang teu terangnya geus teh. Qul qali ada astagfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.